Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mahing sakumna ASN di lingkungan pemerintah Provinsi Jabar nyorang flexing atau memamerkeun harta bandana. Eta hal teh diabrehkeun nalika kegiatan apel isuk-isuk pemunggaran gawe ASN di buruan Gedong Sate Kota Bandung pada Rebo 26 April 2023. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mimpin apel poe munggaran gawai ASN di lingkungan Setda serta BPKD Provinsi Jawa Barat Perebo 26 April 2023 di buruan Gedong Sate Kota Bandung. Dineta apel Ridwan Kamil ngageing sakumna ASN ulah mamerkeun harta banda atau flexing lantaran bakal mere contoh anu kurang HD. Saya menyemangati, mengingatkan integritas, mengingatkan jangan flexing-flexing ya. Sekarang hal-hal seperti itu sering memberi citra kurang baik. Yang ketiganya, pencapaian ada 510 penghargaan disampaikan. Karena kita membangun super team bukan superman, itu kerja-kerja mereka saya apresiasi. Liantik itu Ridwan Kamil G. Merdih sakumna unit Setda serta BPKD Pemerintahan Provinsi Jawa Barat ngaladenan masyarakat tepi ka 100% sanajan masih reanu marudik. Dirina ge ngapresiasi cara gawe sakumna ASN salila mangsa pamarentahanana anu mampu kasinugrahan 510 pangajen. Ridwan Kamil G. pamit ka sakumna ASN lantaran mangsa gawena minangka Gubernur Jawa Barat kari opat bulan deui. Dirina ge sadar sanajan rea hal anu dicangking oge rea kakurangan salila mangsa pamarentahanana. Dirina miharep pamarentahan anu satuluyna bakal leuwih hade deui dina mangsa jaga. Dirina pepejeh kagagantina jaga mampu mertahankeun kapunjul anu dicangking salila mangsa ka pamingpinanana. Budi Hartati, Bandung TV.